Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Kudu ngaraksa aranjeun amwalakum kana pirang-pirang harta aranjeun. An a'radikum dina pirang-pirang kahormatan aranjeun. Wal yuswani sareng kudu migawe saha ahadukum salah sahiji aranjeun bilisanihi kalawan lisana itu si ahad andinihi tina agamana itu ahad. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis Ibnu Asyakir. Al-Qur'anu ari Al-Qur'an huwa eta ari itu Al-Qur'an teh an-nurul mubinu eta cahaya anu pertela. Wa zikrul hakimu sareng anu ngelingan anu bijaksana. Wasyiratul mustaqimu sareng jalan anu lempeng. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis Al-Baihaqi Imam Baihaqi. Al-Qur'an wari Al-Qur'an yuqra'u eta dibaca itu Qur'an bilhulil arabi kalawan laguna urang Arab waswatiha sareng pirang-pirang suarana Arab wa iyyakum sareng kudu sieun aranjeun waluhuna ahlil isyqi kana ngalugukeunana ahli isyq waluhuna ahlil kitabaini sareng kana ngalagukeunana ahli dua kitab. Fa innahu mangka sayaktosna itu kalakuan sayaji'u eta bakal datang ba'di dina sabada kami saha qaumun hiji qaum yuraji'una eta ngabalikeun ieu qaum bil qur'ani kana Qur'an tarji'al ghinai kalawan ngabalikeunana lagu-laguna wan nauhi sareng sasambah wala yujawija sareng teu ngaliwat itu kiroatna rohum kana puhu ti korona itu kaum maftu natun tur anu didatangan fitnah naon qulubuhum pirang-pirang hatena itu kaum wa qulubul ladina jeung pirang-pirang hatena jalma-jalma yu'jibuhum anu nganehkeun kana itu kaum naon sya'nuhum tikahna ieu kaum. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis Hudzaifah Imam Hudzaifah. Al-qudatu ari pirang-pirang hakim salah satu eta aya tilu. Isnani ari anu dua finnari eta tetep di neraka. Wa wahidun sareng ari anu hiji fil jannati eta tetep di surga. Rajulun kahiji lalaki alima anu nyahoeun ieu rajul al haqqo kana hak. Faqada tuluy ngahukuman ieu rajul bihi kalawan hak. Bahwa mangka ari itu rajul teh fil jannati eta tetep di surga. Wa rajulun sareng kadua lalaki qada anu ngahukuman ieu rajul linnasi ka jalma-jalma ala jahlin barina bodoh. Bahwa mangka ari itu rajul teh finnari eta tetep dina neraka. Wa rajulun sareng katiluna lalaki arafa anu nyahoeun ieu rajul al haqqo kana hak. Pajaro tuluy bongkawaroh ieu si rajul fil hukmi dina ngahukuman bahwa mangka ari itu rajul teh finnari eta tetep dina neraka. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis Al Hakim Imam Hakim. Harful kafi ari ieu eta huruf kaf kana buktasaha Allah Gusti Allah walam yakun sareng teu bukti naon syai'un hiji perkara ghairuhu anu salian Allah wa kana sareng bukti naon arsyuhu arasna Allah ta'ala al-ma'i eta tetep luhureun cai wa kataba sareng nuliskeun Allah fi dzikri dina Qur'an kulla syai'in kana sakeur-sakeur perkara wa khalaqa sareng ngadamel Allah samawati kana pirang-pirang langit wal arda sareng bumi. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis Al-Bukhari Imam Bukhari. Kaburat kacida gede naon-naonana khianatna. Antu hadisa kana yen nyaritakeun anjeun akhoka kadulur anjeun. Hadisan kana hiji caritaan huwa ari itu akhok lakapikeun anjeun. Bihi kana itu hadis teh musaddiqun eta anu ngabenerkeun. Wa anta bari ari anjeun lahu kana itu akhok teh kadzibun eta anu bohong. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis Abu Dawud. Katimul ilmi ari nu nyumputkeun ilmu yal anuhu eta ngalaknat ka itu katim naon kullu syai'in sakur-sakur perkara. Hatal huta sehingga ngalaknat lauk fil bahri anu aya di lautan wa tayru sareng manuk fis samai anu aya di awang-awang. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis Ibnu Jauzi an Abi Sa'idin katam ti Abi Sa'id.
Kitabullahi ari kitabna Allah teh al-qisasu eta ngawajibkeun qisas. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun sareng Imam Muslim. Kada deukeut naon al-halimu jalma anu sabar ayakuna eta yen bukti itu halim teh nabian eta jadi nabi. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis al-Khatibu Imam Khatib an Anasin katampi ti Sayyidina Anas. Kana geus bukti naon saha annasu jalma-jalma yauduna eta ngalongok itu nas Daud ka Nabi Daud. Yazunnuna anu nyangka itu nas bihi kana saya annabihi kana sayaktosna eta tetep itu Nabi Daud teh marodon aya teu damang. Wama jeung teu aya bihi Nabi Daud teh wama bihi sareng teu aya Nabi Daud teh illa syiddatun angin banget li khaufin karena sieun minallahi taala ku Gusti Allah taala. Rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis Ibnu Asakir an Ibnu Umar katampi ti Ibnu Umar. Wallahu a'lamu bissawab.